terus disiksa naik di mana Kangjeng Nabi Nuh itu singgah na gunung naon gara-garana kapal judi di Al-Qur'an gunung judi di mana tak di Turki. Nah jadi di Irak terus ngengkeuy kapal teh eureun-eureun di Turki tah eta lah kuari geus diketemukan di Gunung Ararat di dinya Turki aya kapal Kangjeng Nabi Nuh sebelah kirina sekitar bangsa 50 meter di dinya aya masjid masih aya keneh kuari ge masjid urut Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam geus jadi batu masjid Kangjeng Nabi Nuh teh di dinya kapal aya keneh urut kapal Kangjeng Nabi Nuh jadi kapal teh singgah teh lain di laut tapi di luhur gunung judi kuari aya keneh kuari aya keneh geus dipoto urut kapal Kangjeng Nabi Nuh teh. Kemudian laut nu pernah kitu diberangkatkeun ku kapal Kangjeng Nabi Nuh ku didinya mah ke satelit. Coba laut mana? Aya kuari kecanggihan alam, kecanggihan alatnya seperti eta. Jadi kuari mah lebar kapal Kangjeng Nabi Nuh, panjang kapal Kangjeng Nabi Nuh diketemukan oleh 4 negara. 1 negara Amerika bersama-sama dengan Arab, nomor katilu Jerman, nomor kaopatna Irak. 4 negara Mesir, 4 negara ieulah anu terus menelusuri tentang kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kuari geus dijadikeun kitu mitos. Geus dijadikeun kuari aya kapal Kangjeng Nabi Nuh, masjidna aya urut Kangjeng Nabi Nuh singgah di luhur gunung. Masyaallah. Aya 2 masjid, hiji di dinya, nomor kaduana di Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya sabada Allah ngajelaskeun negara-negara nu Allah nyiksa ka negara tersebut kulantaran kaum-kaum teu percaya ka para rasul-rasul nu diutus ku Gusti Allah. Ketika bangkawarah kaum hiji negara anu diajakan ku rasulna yakni utusan Allah tetepnya teu percaya ujungna disiksa ku Gusti Allah. Eta teh lain sakadar jang nagara eta hungkul, eta teh ngarupakeun hiji ibrah, hiji contoh, hiji barometer jang umat-umat nu selanjutna. Umat anu selanjutna model urang kuari ngajadi umat akhir zaman yakni umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu menutup kemungkinan ketika urang teu percaya ka rasul urang atawa teu nurut kana aturan-aturan rasul urang Allah tetap bakal nyiksa sakumaha kaum-kaum nu baraheul. Entak ieu ayatna. Awalam yahdi lil ladzina yarithuna al-ard wallahu alam bimaradi awalam yahdi Imam Jalaluddin ngajelaskeun yahdi teh tabayyan berarti ya di tebi mana ya tabayan majaz antaran gadieuna cek Imam Jalal teh di mutadikeun ku lam yahdi lil ladzina hiji-hijina kalimah teh aya anu lazim aya anu mutadi teh kadituna anu satrop-tropna aya tropan-tropanana aya anu dimutadikeun ku ila aya nu ku lam aya anu dimutadikeun ku fi aya nu ku ala. Nah eta kalimah-kalimat teh meunang sambarangan kalanjutanana. Oh lu bantak ngaji teh lain sambarangan.
Iya santri ngedepong di pondok pesantren aya anu 10 tahun 15 tahun tak dek datang ka dinya. Lamun nasoro kabelah dituna ieu mutaadina teh ieu kumaha aya anu binafsihi aya anu bigairihi. Lamun binafsihi berarti langsung ka ditu ngamutaadikeun teh maf'ul tanpa make huruf. Aya anu ngamutaadikeunana ieu kudu make huruf dimutaadikeunana kudu kumana? Kudu ku ala, kudu ku fi, kudu ku ila dan lain-lain sebagainya. Kudu ku ba. Orang pasantren teh mikiran kos gitu tah. Ketika ieu mah lain parantina kudu kumaha ieu. Kudu kumaha ieu? Lain parantina ieu mah ieu. Tah, nu mentek lamun aya salah bae buatan batur. Kajahoan ku urang. Salah ieu budak ieu. Kumaha emang ieu teu nerop ieu ka dieu ieu. Tuh, kan teu nerop mah teu nerop, jore. Urang hulu kopeahna nomor 7 dipakean ku ari nomor 5 netren. Ngaranna teu nerop eta. Teu nerop. Uluna nomor 5 dipakean, nomor 7 toklok. Teu nerop. Kawin ge sarua bae urang kasep kawin kanu gelis. Pariuk mah kakeb. Pas. Tapi lamun urang kasep pamajikanna jore, ieu ge teu nerop sarua bae. Eta mah kudu nyandung sebenarnya mah. Sia masa dihatean bebangun endeup teh ya. Heula-heulanan kumaha lamun awawena geulis asa lakina jore. Nah iya. Lamun pasalakina kasep pamajikanna jore mah kan bisa nyandung. Lamun pamajikanna geulis ai boga pasalaki jore kan nasib hese. Geulis aya dinyana masyaallah nya jangkung lengjang. Ieu kulitna ge pohara jasa hartina putih kuning nya mancung bulu matana bentik ya Allah ya Rabb. Haju susuna neuntreuk. Aduh. Tuh aja pengen ge cenah. Kolot-kolot ge dehem. Ai nasib bapan hes ai celeketek boga salakinya hideungnya pendek. Cekolot baheula mah beke ngaranna. Eta mah eta hese kan nasib atuh ngaranna ge. Eta kumaha bantah? Eta teu nerop ngaranna. Nu kasep kawin jeung nu gelis eta mah pariuk mah ge kekepas. Kasep pamajikan jore. Ya tugas nasib. Geus bae tinggal tungguan di akhirat bae sih. Lah di dunia ieu moal kebal lah gitu bae. Mal kebal ge tetep teu tentrem eta. Aduh. Masya Allah karim. Awalam yahdi lilladzina yarithuna al-ard. Apakah can jelas can nyata ka jelema anu cararicing di muka bumi bisukna nyieun imah nyieun hotel muharajas. Can jelas kitu mimbadi hilaki ahli asabada dirusak ahli-ahli bumi. Kok masih keneh terus bae maksiat. Can jelas kitu lalakon nu baheula Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Umat tadi kumahakeun? Can jelas kitu coba kaum Samud. Anu Allah nurunkeun Rasul Kangjeng Nabi Shalih alaihi salam siksa. Apakah can jelas itu baheula teh kaum Ad diutus ku Gusti Allah Nabi Hud. Apakah can jelas ka umat-umat nu kuari deuleu nu baheula zaman Kangjeng Nabi Lut alaihi salam umat da kumaha jeung nabi-nabi nu lainna. Tadi dijadikan barometer sih. Awas cak Gusti Allah. Encan jelas gitu. Hei, khususna ke ahli Mekah. Encan jelas gitu. Hei, ka para kapirin santerona. Khususna ahli Mekah atawa kapirin atawa kuari Mekah urang Indonesia nu dipimpin ku presiden urang, presiden anu paling kurusan dunia. Masalah. Masalah emang kenyataan pas gitu. Presiden orang tetap aku.
Bangsa Indonesia cek Gusti Allah. Loba teuing sa Indonesia mah 10 Jawa. Bating. Sa provinsi Jawa Barat. Gede teuing. Banten. Sa Banten. Guys cukup sa Banten malah. Wahai manusia-manusia cek Gusti Allah di dunia. Umumna sadunya khususna ma ahli Mekah. Termasuk Indonesia lamun umum. Hei manusia-manusia. Can jelas itu ya. Kajelema anu nyari cingan bumi. Nyeun imah anu kokoh. Meuli imah teh lain sakadar puluh juta ratus miliaran kadituna bahkan belas miliar puluh miliar. Bahkan lain boga imah na hiji. Ya urusan imah geus masalah geus. Ieu kalakuan kuari. Cara ricing di bumi Allah. Kalakuanana meuli, korupsi, zina, judi bahkan teu percaya ka pangeran bahwa nu nyieun langit bumi teh Allah. Can jelas kitu ka jelema nu eta mibadi hilaki ahliya sabada dirusak ahli-ahli nu balaheula. Awas. Maka teu dijadikeun iboh, teu dijadikeun barometer. Allau nasya'u asabnahum bihurubihim. Kaon. Sia lamun aing ngersakeun sarua aing nyiksa ka sia sakumaha buat baheula. Ku dosa-dosa sia. Lamun sia dosana zina sarua jeung umat Kangjeng Nabi Lut ngadumling moal henteu ku aing siksa seperti Kangjeng Nabi Lut umatna. Lamun sia buang kawarah ka Gusti Allah, ka aing cak Allah. Deuleu. Kaum Samud, deuleu, kaum Ad. Teu saeutik. Nu ku aing baheula teh disiksa terus-terus. Ieu ku hari Indonesia sia kades. Mabok ambalayah di Indonesia awas ya. Cak Gusti Allah. Zina kuari mages ambalayah menutup kemungkinan launa sya'u asabnahum bidzunubihim iksain sarua jeung umat baheula maling korupsi terus bae awas launa sya'u asabnahum bidzunubihim mentek memehna ku Gusti Allah kuari dipanaskeun heula awas baheula teh kaum Adban nu dibere panas teh 3 tahun. Teu hujan-hujan 3 tahun, bayangkeun 3 tahun teu hujan. Hese ka dieu ka ditu. Tatangkalan geus tandus 3 tahun atuh hujan. Batla luar biasa. Turun Rasul diturunkeun ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Hud alaihi salam. Dakwah. Bejakeun Hud ka umat lamun hayang subur mahmur lah jinawi percaya na ulah ka batu nyembah na ulah ka makhluk coba kaing gitu bejakeun dakwah Kangjeng Nabi Hud terus-terusan dilelewe ku umatna terus bae dilelewe saeutik pisan nu iman ka Kangjeng Nabi Hud panas makin menjadi-jadi diutus salah seorang ka Baitullah datang ka ditu ka Baitullah nu kamari didongengkeun teh ayalah kiriman teh mega mendung wah bararungah majar teh bakal hujan ternyata angin ngaglebuk angin muter sabada Kangjeng Nabi Hud jeung pengikutna titah keluar eta kapan siksa cek Allah tuh jadikeun barometer awas di Indonesia geus sabaraha bulan urang dibere panas hujan di mana-mana guludugan jeung kilatan samarukna hujan bener beureun geus diitung kuari di nagara geus beak sabaraha puluh miliar ieu ganyeun hujan teh nyararaho urang mah asal hujan seuri padahal mah ieu teh geus total sabaraha miliar beakna lamun teu dihujankeun urang teh kuari panasna ambual pohara luar menyengat cirina cek ahli palak mah angin heula kilat teh guludug teh ieu mah hujan kilat angin sabarukan kumaha awas lamun nang tangan ka Gusti Allah bisa jadi berkepanjangan ieu panas
berkepanjangan ya panas Tangerang geus kekurangan cai pasokan air anu bakal ke Jakarta teh anu geus ka Jakarta ditutup lantaran untuk wilayah Tangerang ge kekurangan Serang geus kekurangan cai kuari mah kamari ieu rong Perpak Purwakarta di Purwakarta geus batela kurang cai Karawang ge lamun teu ngandalkeun Jatiluhur mah geus eueuh cai Allah maha kawasan ke kumaha meureun ke sanajan aya Jatiluhur wallahu alam ngan tetep bae urang ngadoa mah tetep ngadoa bae ngan ieu disiksa mah babari jasa teu puguh teu karu sadane macet siksa teh Allah da kumaha coba ayo terus urang ka Jawa Tengah ka ditu kurang moga informasi di Yogyakarta geus parah jasa eueuh cai tapi iya urang masih kene leha-leha kene zina nu mabok pemerintah korupsi terus baik nang tangan Allah awas berkepanjangan ieu keur ditegor ku Gusti Allah awas mentak lobakeun lah istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala awalam yahdi apakah can jelas lilladzina yarithuna al-ardo ka jelema nu nyicingan bumi ieu nu mantak Gusti Allah teh make bahasana yarisunal ardo make yarisu matina warasa yarisu eta makan ngawaris aya ngawaris mah berarti kapan aya nu diwaris lamun bapa ngawariskeun ka anak aya anak eueuh anak mah meureunanan ka incu lamun incu eueuh anak eueuh aya meureun dulurna mamang teh uwa teh nah eta ngaranna ngawaris ieu ge ku bangkawara amat sia cicing di alam dunia nanangieun Allah sia ngawaris ka umat nu baheula zina sia ge kunaon zina deui bae nu baheula mabok sia kuari kunaon mabok nu baheula maling sia kuari kunaon maling maka mantak make bahasana yarisunal ardo pohara lamun dibongkar sakalimat na Al-Qur'an urang mangkat bulu dikiekeun dikitukeun urang mah ieu macaanna bae ge kuari ge sararese ngadengekeun ge cangkeul padahal mah kurang kumaha kopi geus ngarokok geus bubur geus segala wuduk segala tetep bae ku ngadengenakeun cangkeul geus neuleuh deui ka jam bangun dek demo teh ka aing sia aduh Gusti Allah aku ento ngeta mun boga janji meureun neuleuh deui jam ieu janji aing jeung jahe tuh ieu bahasa yarisuna sia cicing neruskeun lalakon umat nu baheula zina disiksa umat nu baheula mabok disiksa ku Gusti Allah umat nu baheula maling disiksa ku Gusti Allah umat nu baheula kafir disiksa ku Gusti Allah awas sia ngawaris nu baheula sarua sia ge ku aing disiksa deui geus kasaksian ku urang kamari ieu tsunami 200.000 manusia asahina jasa mobil single yang imah bangunan single lenceng asahina jasa kabeh ge dunia jeung manusia seusina asahina urang neuleuh tsunami gempa Yogyakarta tsunami Pangandaran gempa Sukabumi Gunung Galunggung Yogyakarta gunung deui kuari ke batuk-batuk bae gunung deui sarua bae teguran ti Gusti Allah ieu teh ulah kejadian alam sakumaha nu kamari dicaritakeun ieu teh teguran ti Gusti Allah kuari panas teguran ti Gusti Allah ayo sia Presiden Jokowi nek merubah tentang perekonomian sia nek beralih nu tadina Amerika kuari dek diasupkeun Hong Kong Cina kuari sia dek diasupkeun Cina kuari berangkat ya negara teh ayo sia Amerika tetap baik terus mendesak Cina geus diasupkeun ka urang geus dibuka lebar-lebar asup ka urang sementara jeung Amerika ge can selesai dolar ditaekeun ku Amerika tina 9 naik 10 naik 11 naik 12 naik 13 ku hari geus 13,9 geus 14 ayo sia udag-udagan jeung aing berangkat sia Cina cek Amerika perang Cina jeung Amerika di negara urang ti perekonomian urang mah teh naon kok jadi kos kieu sih kok jadi kos kieu sih kok beusi meuli 2.000 ngajual guru 1.000 kok beusi meuli 3.000 dijual 2.000 atuh ieu mah bebeakan ka kolor-kolor ieu mah lain gulung tiker gulung bale ieu mah tuh tidak kumaha coba ieu perang urang teh nyaho bangsa Indonesia mah kulantaran bodoh atuh susurian bae bodoh orang Indonesia mah teu nyahonna naon ieu teh keur perang
Cina jeung Amerika di bidang perekonomian. Kulantaran perekonomian jadi tombaknya, tolak ukurna perpolitikan teu jalan. Perpolitikan di urang teh teu stabil. Deuk kabangun kumaha lamun perekonomianna macet kuari. Cina kakarak dibuka, asuplah ka urang produksi encan, Amerika dikatukangkeun, sedangkeun bahan baku beulianna kudu make dolar, taekeun sia ku aing, kaudag moal ku sia. Sementara hitung-hitunganana ahli ekonomi di urang teh encan mampu. Kos kieu keberadaan anak neuk kumaha sedangkeun jelema nyeun pabrik di depan eta teh make duit negara sekian triliun. Nah, perpajakanana terus melambung teu kaudag ku nyana. Lantaran nyana teh pajak tanah, pajak bangunan, pajak ekspor impor. Ieu teh kapan kudu dipenuhi? Sementara dolar naik, bahan baku kudu dibeli ku dolar. Cina nyerang ka urang. Ieu da kumaha ieu produksi teh? Aing balik ka Singapura. Teu saeutik anu boga karyawan 8.000 nyesa tinggal 2.000. Nu boga karyawan 20.000 nyesa tinggal 5.000. Tinggal bangsa Indonesia nu teu nyahoan kieu amat sih demo ka mana? Oh, pelindung di urang mah demo teh. Urang demo ka DPR lagi keur puyeng. Aing boro-boro siap ku aing sarua bae ieu. Nah, ieulah keberadaan Indonesia seperti kieu. Nah, hakikatna mah menang Allah keur dicoba heulanan. Urang mencarita hakikat syariatna, aturanana Jokowi nu boga. Kuari keur diresapel kumaha perbaiki hayo coba menteri poh ieu ganti itu bakal gitu kene. Nemadak Habibie ngomong terpuruk sepanjang sejarah Indonesia perekonomian saat ini. Lain cek aing cek Habibie. Kamari Habibie datang ka dia. Kumaha. Nah, ieu keur carita keberadaan negara. Kemudian panas sakallah ayo sia. Dik jeung aing udag-udagan sia ayo. Sia dek ngaluhurkeun pertanian Jawa Timur akan ditingkatkan pertanian Jawa Tengah, Jawa Barat. Geus dipersiapkan di Palembang, di Medan, di berbagai daerah. Pokoknya ditingkatkan pertanian. Sebab naon? Perekonomian bakal macet kunyana geus ka itu. Ieu perekonomian industri bakal macet sebab moal kaudag melalui dolar ditaekeun ku Amerika. Hayo hayang nyaho udag-udagan perang Cina jeung Amerika. Asal Cina naik perang. Lamun Cina terus memaksa dolar bakal 15. Lamun Cina terus bae ku Indonesia dibere diketeruskeun naik 16.000. Ye dari kumaha eta mah perang nyana. Ayo cek Amerika. Ye, pas gitulah perang. Beda deui jeung perang di Irak, lain deui di Irak mah. Ai di Irak mah Saddam Hussein teh je, deuleu sejarah. Cek Saddam Hussein manyaing teu mampu sih ko transaksi make kitu. Ilang dolar bae. Ku ini ditaekeun Islam teh. Dolar ku ari teu bisa transaksi di Irak. Meuli minyak kudu make dinar, meuli minyak kudu make dirham. Uang Irak. Iran kitu kene sepakat. Boh bingung kalah Amerika. Sakedeung nyieun lah nyana perkumpulan ieu mah lamun diteruskeun bakalna negara Islam di mana-mana. Bakal terulang kembali wali sanga zaman kitu Raden Patah dengan Saddam Hussein, Islam akan tinggi. Urang mah teh nyaho minyak dengan sakitu perang perekonomian. Nah, dijadikan biologi padahal di Irak teh ngan omongan Amerika teh dihajar ku Amerika sorangan moal kuat Irak, dihajar ku dua anjing iris moal kuat, dihajar jeung Prancis moal kuat, nyeulat multinasional hajar Saddam Hussein sebab urang bahaya ka dituna bisa-bisa Islam naik deui. Islam nu mantak merudah sadunya kamari mah tanpa aya nu nitah spontan. Tuh lamun dibuka sejarahna kos gitu. Kuari di Indonesia geus tamah geus carita Irak tamah geus beres tamah geus. Beres geusan teman guys. Geusan heulana. Kuari urang mah carita Jokowi. Presiden urang eta kajen kumaha ge. Je, perang Amerika jeung Cina. Hayo udag-udagan sia. Kau bisa teh sia. Ketika Cina terus yen naik jeung uang Cina naik, yaitu dan naon garang Amerika masih kene siap naik deui dolar. Mual kuat kajen kumaha. Nu mantak cek Jokowi urang kuari mah beralih ka pertanian. Urang siapkeun pertanian. Wah, geus disiapkeun nya lagi geus boga pemikiran. Ieu mual kuat.
ngudak dolar Amerika teh moal kuat geus urang kana pertanian cak Allah lain kitu titah ibadah atuh ka aing jas sia ngandelkeun pertanian teh ngandelkeun hujan panaskeun ku aing sia lain titah ibadah nangan udag-udagan bejakeun para ulama nu sekeliling mengelilingi Jokowi titah ibadah ka Gusti Allah kitu masyarakat ulah udag-udagan yang ka kawasan Allah lamun dipanaskeun panas anu luar biasa deuleu India deuleu Pakistan brek tarakai di tropis tinggal tropis Allah maha segala-galana awalam yahdi apakah teu jelas ka jelema anu seakan-akan mempusakai bumi cicing teh nyana jadi warisan dianggap pusaka bisukna cicing imah-imah sangeunahna bae sabada dirusak ahlina nu baheula encan jelas Allahu nasya'u lamun teu mah kaula ngersakeun asobnahum kaula ge bakal ngeunaan ka manehna siksa ku sebab dosa-dosa nawas wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un kaula nu agung teh geus ngelak geus ngecap geus nyeplok kana hate-hatena jelema nu baraheula manan manehanna teu iman teh manan manehanna teu percaya ajuku kaula disiksa hajunya nanah teu daekeun ngadenge kana piwuruk-piwuruk si mata daburin ngan sakadar didengekeun dipikir henteu sakadar ngadengekeun dilaksanakeun henteu akhirna jadi guguyon siksa ku aing tah jelema-jelema nu baraheula teh nu mantak disiksa teh teu percaya ka aing hatena ku aing geus dicap diceplok distempel geus moal iman kulantaran buang ka warah jasa teu menutup kemungkinan anu ngawariskeun taneuh nu baraheula di urang zaman Bung Karno Masya Allah menyatus desa Bang sampai Merauke Bung Karno mah menyatukan umat musyawarah jeung para penggede jeung para inohong tokoh-tokoh masyarakat berbagai lapisanana politikus ekonomi jeung ahli agamana kiai diajak musyawarah yuk urang nyatu nya hiji dari Sabang sampai Merauke istimewana Bung Karno tapi ku hari berpecah belah kuari ge kapan geus hampir memaksakeun sabenerna per provinsi kulantaran naon asah henteu kageroh kuari lamun Aceh kuari geus memecahkeun diri Papua geus hayang misahkeun diri kemudian Banten ge Banten selenting-selentinganan geus hayang misahkeun diri kulantaran naon eta teu kageroh permasalahanna henteu kageroh geus dijieun otonomi daerah kuari mah tuh pelaksanaan pembangunan kumaha sadaerah-sadaerahna pemasukan gede hebat berendaerah pasukan letik berarti saya-ayana dilaksanakeun geus otonomi daerah tapi tetep bae otonomi tinggal otonomi jalan mah tetep bae renjul bae deuk kumaha deui atuh deuk kumaha deui horenganan sistem nu aya di urang anu teu bagus atawa manusia-manusiana geus bohong kana sistem nu aya geus kudu dikumahakeun ieu mah keur nyaritakeun kebangkrutan urang diceplok ku Allah komo lamun datang ka lain sekedar mabok lain sekedar zinah lain sekedar korupsi bahkan manehanana kufur teu percaya ka Allah ieu diceplok ku Gusti Allah asal geus kararitu deuleukeun cak Allah law nasya'u asabnahum bidzunubihim siksa ku aing teu menutup kemungkinan cara umat nu baheula jaga kurang tina siksa Allah urangna babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala tilkal quratuh kampung tuh negara tuh kota allati maradzikruha nu geus dicaritakeun tadi geus kaliwat naqussu alaika kaula nu agung nyaritakeun ka anjeun ya Muhammad Muhammad min ambaiha tina caritaan-caritaan eta negara tuh dele ketika di Irak bangkawarah manusia setelah Kangjeng Nabi Adam turun di India kemudian anak baranakan Kangjeng Nabi Adam teh kemudian tas Kangjeng Nabi Adam Kangjeng Nabi Idris di Irak dilanjutkan ku Kangjeng Nabi Nuh alaihis tilkal quratuh kampung Irak tuh negara Irak Irak Utara
Dijitulah Kangjeng Nabi Nuh dilahirkan, didinyalah Kangjeng Nabi Nuh dakwah di tengah-tengah masyarakat anu luar biasa biadabna. Didinya maling, didinya zina, saha nu gagah, saha nu menang teu percaya bahwa langit bumi nangieun Allah. Kangjeng Nabi Nuh diutus titah iman ka Allah disengsarikeun. 950 tahun Kangjeng Nabi Nuh umurna 1000 tahun, 950 tahun eueuh nu iman eta dakwah. Ya Allah ya Rabbi, urang mah nyieun pondok kakarak 5 tahun eueuh nu mondok bae geus frustasi. Urang dakwah nu ngadengekeun bae geus frustasi. Deule Kangjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh ngan Kangjeng Nabi Nuh mah terus bae tabah, diusir bala Kangjeng Nabi Nuh. Tidinya instruksi Gusti Allah nyeun kapal. Nyeun kapal Kangjeng Nabi Nuh. Saling-sarikeun. No. Ai nyeun kapal mah deket laut, lain di tengah-tengah negara. Sia mawana kali itu kumaha jeung leumpangna kumaha? Kapal mah ayana di laut. Cek Kangjeng Nabi Nuh kulama instruksi ti Gusti Allah lah, udah sok Allah-Allahan. Edan sia mah Nuh. Geus teu dianggap tapi tetep bae Kangjeng Nabi Nuh terus kesimpulan nama Nuh, awas. Ieu umat geus disiksa. Saha anu iman kuateun. Kangjeng Nabi Nuh dakwah, awas siksa ieu mah bakal datang. Nu iman naik ka dieu. Naik. Anak Kangjeng Nabi Nuh. Opat. Yapis ham nah Kanan nu tilu asup ka laut ka parahu, nu hiji Kanan mah henteu. Anak sorangan Kanan teu percaya ka Abah. Teu percaya ka Abah nama Rasul. Ieu urang teh ieu teh turunan tilu-tilu Yapis ham sakitu. Dijelaskan ku Kangjeng Nabi di hadis Bukhari. Yapis bapak orang itu, Sam bapak orang itu, Ham bapak orang itu. Jadi orang teh keturunan tilu-tilu Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam moal kaluar ti dinya. Arab turunan mah dijelaskan ku Kangjeng Nabi. Arab turunan bapana kadituna ka Kangjeng Nabi anak Kangjeng Nabi eta. Kemudian gatu gaduh naon gatu ngaranna ge tu Iran, Persia. Ya eta keturunanna terus ka Turki, Cina, ieu termasuk urang. Ieu ke urang lamun nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi Nuh eta. Jadi kesaturunan-saturunan ka dieu itu. Hiji nu teu iman Kanan, teu daek naik. Kanan ka dieu cak Kangjeng Nabi Nuh, ieu mah siksa ieu mah. Lah, bah, siksa di mana? Abi naik ka ditu ka tanggal kalapa. Ada liput sia tanggal kalapa ge. Bong, moal mah nya tiba heula ge tilok tanggal kalapa, tilok liput ku cai. Ieu mah siksa. Sadunia ieu mah. Moal, bah. Paling ge lah kula mah lamun tanggal kalapa kaliput kula mah ka gunung. Ndes atuh teh iman ngaranna ge. Terus disiksa teh naik di mana Kangjeng Nabi Nuh? Tu singgahna ye gunung naon ngaranna kapal Judi di Al-Qur'an. Gunung Judi. Di mana eta? Di Turki. Nah, jadi ti Irak terus ngeungkeun kapal teh eureun-eureun di Turki. Tah eta lah kuari geus diketemukan di Gunung Ararat di dinya Turki aya kapal Kangjeng Nabi Nuh sebelah kirina sekitar bangsa 50 meter di dinya aya masjid. Masih aya keneh kuari ge masjid urut Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Geus jadi batu masjid Kangjeng Nabi Nuh. Di dinya kapal aya keneh urut kapal Kangjeng Nabi Nuh. Jadi kapal teh singgah teh lain di laut tapi di luhur gunung. Gunung Judi. Kuari aya keneh. Kuari aya keneh geus dipoto urut kapal Kangjeng Nabi Nuh teh. Kemudian laut nu pernah kitu diberangkatkeun ku kapal Kangjeng Nabi Nuh ku didinya mah ke satelit. Coba laut mana? Aya kuari kecanggihan alam, kecanggihan alatnya seperti eta. Jadi kuari mah lebar kapal Kangjeng Nabi Nuh, panjang kapal Kangjeng Nabi Nuh diketemukan oleh 4 negara. 1 negara Amerika bersama-sama dengan Arab, nomor katilu Jerman, nomor kaopatna Irak. 4 negara Mesir, 4 negara ieulah anu terus menelusuri tentang kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kuari geus dijadikeun kitu mitos. Geus dijadikeun kuari aya kapal Kangjeng Nabi Nuh, masjidna aya urut Kangjeng Nabi Nuh singgah di luhur gunung. Masyaallah. Aya 2 masjid, hiji di dinya nomor kaduana di Tajikistan.
Nah jadi eta lamun urang ka ditu engke naik ka gunung bakal kapanggih jeung masjid urut Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Ke lamun urang ka Tajikistan ka ditu ente naik kulama balik. Para raih bisa sia di luhur gunung. Aya tapi make kapal heli di sorotan aya. Masyaallah. Terbukti ieu teh orang Amerika ingin membuktikan coba di mana sih ke Gunung Judi dan di mana sih singgahnya kapal dan bagaimana ditelusuri selama 5 tahun menelusuri eta 5 tahun menelusuri eta alhamdulillah terbukti iyalah geus dibukti-buktikan ku Gusti Allah nya nama asup Islam kemudian loba nu asup Islam di Amerika ketika manehana nyaritakeun tentang terbukti nah baheula zaman Kangjeng Nabi tutup ku Amerika teu meunang dicaritakeun bahaya ieu mah Masya Allah nailah cerita tilkal qura tun negara anu baheula ahlina iman ka rasulna begitu Allah ngutus Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam umat da tetep bae henteu iman siksa ku Gusti Allah tilkal qura negara itu disiksa ku Gusti Allah. Nomor kedua negara kaum Samud eta adalah kaum Kangjeng Nabi Shalih alaihi salam eta ngaranna Madain Soleh lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun dina kitab Bukhari hadisna aya Batnul Wadi ketika Kangjeng Nabi di Zulhulaifah Kangjeng Nabi teh cicing di Batnul Wadi antara Batnul Wadi jeung Yordan di dinya aya ngajana Madain Soleh lamun dina Al-Qur'an aya surat Hijr eta surat Hijr teh eta tuh di dinya lah disiksa kaum Samud teh lamun terus urang ka Yordan aya Petra di ditu tersisa ditinggalna tilkal qura disiksa kaum Samud mana deui tuh Ad kaum Ad di mana Ad kaum Ad teh antara suhu di Arab Madinah antara Madinah jeung Yaman belah ditu aya Ahqaf karana mantak dina Al-Qur'an aya suratul Ahqaf eta dataran luas dataran pasir urang menyebutna gurun pasir Sahara ngaranna Ahqaf teh lamun urang dina Al-Qur'an suratul Ahqaf Yaman kaum Ad di Yaman ditinggalna kaum Ad mantak diutus Kangjeng Nabi Hud alaihi salam Yaman mantak aya kuburan Kangjeng Nabi Hud di Yaman mah osok di haolan wah ramena luar biasa ditinggal para nabi di Yaman Kangjeng Nabi Sulaiman aya di Yaman ditinggalna Kangjeng Nabi Sistea kemudian Kangjeng Nabi Hud ge aya berbagai nabi-nabi jeung wali-wali nu mantak paling istimewa sadunya adalah Yaman sunina kuat jasa gempur ku Yahudi moal bisa Yahudi ngagempur eta lamun tanpa make umat Islam dicuci otakna anak buahna teh dicuci otakna supaya menyatakan Islam teh seperti ieu jadikeun ISIS berangkat kuari ku ISIS diacak-acak kuburan-kuburan teh. Wah, kiai-kiai terus dibeakeun. ISIS terus bae. Iyalah supaya jadi Wahabi. Sebab ku Wahabi Yahudi ngeunaheun jasa. Ku Yahudi mah ku Wahabi mah Yahudi teh ngeunaheun jasa. Ndek nyaplokna naon ge. Itu hasil-hasil bumi teh ngeunaheun jasa. Selama make Sunni, ortodok lamun di Irak mah Islam ortodok. Ahli toriko iya bahaya urang teh teu meunang nyaritakeun tentang tuh Tuan Abdul Qadir urang teu meunang nyaritakeun tentang Kangjeng Nabi urang teu meunang nyaritakeun tabaruk Yahudi teh ngaulahkeun hese ku Yahudi mah melalui Wahabi kos kitulah kuari asup ka Indonesia Wahabi Syiah asup mentak lobalah pertanyaan-pertanyaan mahasiswa untuk mempertanyakan kebenaran kewalian Maulana Hasanuddin mempertanyakan kebenaran kewaliannya Syekh Yusuf mempertanyakan kewaliannya Syekh itu Asnawi mempertanyakan kewalian Wali Sanga ketika orang nyaritakeun nyana wali apa dasar kewaliannya coba lamun tahun-tahun sabaraha naon ditinggalna nah ketika orang nyaritakeun Cirebon Syekh kitu Syarif Hidayatullah di deuleu kurang keramikna
dideleku urang potongan bangunan anak iyalah ngajadikeun mitos maka didinyalah bakal kanyahoan tahun sekian maka dengan ayana kos kitu jelaslah kewalian Syekh Syarif Hidayatullah dihancurkeun kunyana supaya anak incu urang ulah bisa ngaritakeun deui. Di urang tidak menutup kemungkinan bakalna Cirebon hancur, Wali Sanga kabeh dihancur-hancurkeun. Banten ge deuk dihancurkeun. Supaya kuari mah urang masih kana bisa nyaritakeun, engke bukuna bakal dibeakeun kabeh beuleuh. Rencana Yahudi seperti eta. Ulah sampaikan ka nyaritakeun karuhun-karuhun kewalian. Ieu nu mantak jadi kekuatan Islam teh. Nu mantak kuari Arab teu kuat teh lantaran naon? Lantaran nyana geus teu nyaritakeun. Di mana makom Siti Khadijah kuari geus teu kadeuleu? Di mana ditinggal Kangjeng Rasulullah geus teu kadeuleu? Malah kuburan Kangjeng Nabi ge deuk dipindahkeun. Ya teh Yahudi. Ya Wahabi nurut bae deui. Deuk kumaha coba ieu? Nah, mantak kuari digempur memeh Mekah jeung Madinah. Kangjeng Nabi nu bakal diacak-acak engke Yaman heula sebab di Yaman lah loba tinggal ahli sunnah wal jamaah nabi-nabi. Irak geus hancur, kuari Yaman dihancurkeun. Engke terus tas Yaman bejana ka Indonesia. Moncongna geus dikieukeun tah. Di Australia moncong geus dikieukeun. Tepat Cikupa. Geus diukur kunyana. Dikacikupakeun bae ka jansekna aya citra. Aya anu ngabisiki, coba cenah ka puri, ulah puri mah eueuh teh mah puri mah. Puri mah aman eueuh nu zina nu mabok. Eueuh di dinya mah. Aya ge anu eta doang ngeusian 50. Tah ieu di urang teh geus di berbagai sektor di luhur geus diasi ku Wahabi bun hayang nyaho. Di kepemimpinan Jokowi iyalah kadeuleu rapuhna nu mantak dipaksakeun lah NU dengan agil sirot kudu naik deui sadajan sabaraha miliar kudu bae urang lamun nyaritakeun kitu bakal ngabukakeun tentang keberadaan Indonesia kunaon sih bisa memaksakeun aya bergaining jeung ieu sebab naon keur memperjuangkeun kewahabian jeung kesyiahan dicaritakeun soge maksudna kumaha hati-hati ka hareup lain lalaga dieu mah terus dipaksakan padahal mah NU mah lain kos kitu kuduna atuh tipe NU mah lain kos kitu kudu tawadu kuari ge tawadu ngan tawaduna kuari mah tau warna duit jadi lain tawadu asli nah ieu kuduna aslina NU mah tawadu DP kok kuari main kos kitu lain sekedar lain nyaritakeun tentang keaiban NU tetapi keberadaan NU seperti etalah dipaksakeun kajen ku kumaha ge sebab naon aya nu deuk diperjuangkeun di tubuh pemerintahan supaya sunni ieu rusak geus dihancurkeun lalaunan wow leuwih jeli ahli-ahli Allah aman takabi blut pigideg bae ge tapi babi nu saja anu nyarahun gide kumaha kaharepna ai kula mangan sakadar lah atuh nyaritakeun keberadaan kos kieu bae sakadar supaya nyaho bae abeh urang hati-hati anak urang pasantren-pasantrenkeun si gade abeh engke tetep bae kuat perang masalah geus kuy cenah kieu perang masalah ja perang paeh teu perang paeh kieu ulah kitu cenah kieu kula can kawin-kawin heula sia deula saya mikirana kitu bae sih mikiran hulu nu leutik bae hulu nu leutik kula bae inget mikiran hulu nu leutik sok inget ka jelema ku boga pamajikan opat ye tangan kunyana diatur cak nyana teh kieu nya pokona mah asal giliran sia datang ka imah aing ka dieu sia balik isu kana ieu datang jadi awewe nu datang sebab ai mah pan boga pagawean dakwah teh dagang teh dan lain sebagainya geus sia kudu nyaho sia datang ka waktuna masing-masing geus eta persetujuan pemajikan opat oke gara-gara nama ieu tah hulu nu leutik aing jadi inget bae tungtung nama geus kitu paringana barang-barang penting teh pan nu datang ieu penting ieu ku nyari telepon ge teu datang geus kajeun lah penting ieu teu datang ge penting kadua giliran nu anu biasana nu kadua ieu teu datang deui bae sial aing spargel kieu teu datang cek nyana teh nu katilu ge teu datang deui bae
pamajikan nu kaopat beberapa datang teu datang deui bae. Masya Allah caknya na isi kunaon kieu teh opat ku opatna udah datang hiji-hiji aja salarial jasa aja langsung nyana pas anu ngariung di lembur eta nu ngariung kabeneran nyana titah nyambut nyana dulur-dulur sadaya geus esi nyambut na manusia ngan nyana nyelipkeun urusan nyana. Itu biasa tanya Ki Pudol emang gitu penceramah. Nyana nyelapkeun urusan nyana. Cak nyana teh ya kula mah urusan sambutan mah geus beres ye nya ngan ieu mah kieu saeutik mah dulur horenganan eta pamajikan ngaladenan salaki ganjaranana sarua jeung ngabunuh Yahudi 70. Lamun pamajikan ngaladenan salaki berarti sarua jeung jihad fisabilillah ngabunuh pamajikan 70. Beuh eta lamun sakali. Lamun salila hirup berarti alajur kabeh Yahudi. Ieu mah keur carita gede jasa ganjaranana. Eta pamajikan opat ngadengekeun BKB di mah nya horeng gede teh ganjaranna. Geus we balik ka imah tah pamajikan datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia datang ya, non. Kula mah kabita ngadenge tadi kakak nyarita. Cek cenah ieu 70. Cek cenah ganjaranana. Atuh ayo rasa sare recet. Beres lah kula mah lantaran ieu mah tuh geus beres kula balik ya. Geus sabodo teh balik mah balik. Teu kebal datang deui nu hiji deui. Waalaikumsalam. Non ya kade. Tadi kula ngadenge cenah 70 sarua jeung mehan Yahudi. Heuh bener. Atuh kula malah ieu mah hitung-hitung jihad bae. Hayo. Geus beres nu kadua. Nu kadua balik, nu katilu datang we. Waalaikum. Aya naon ieu penting-penting ada. Kula ngadenge tadi kabita ajaknya na sarua jeung ngabunuh 70 Yahudi. Kula ge hayang. Hayo atuh. Hayo berangkat deui. Beres eta nu kaopat. Dipaksakeun ku nyana. Aju ngomong jaknya na, "Bah, horeng lain Yahudi nu pae aing." Tuh gara-gara nu leutik inget bae kadinya. Aduh jaknya lain Yahudi nu modar. Aing isu ka rumah sakit teh. Masya Allah. Karena geus teu kudu obat-obat. Hiji bae urang nu teratur. Ngan lamun hiji kurang ya dua lah masalah lah. Gitu. Ngan nu teratur rasa penting dihijikeun gitu atuh. Teu mah modar jana tuh. Masya Allah tilkal qura itu negara-negara nu tadi dicaritakeun teh aku kaula dicaritakeun ka anjeun Muhammad tina caritaan-caritaan ahlina itu tadi Kangjeng Nabi Nuh kemudian itu Kangjeng Nabi Saleh kemudian Kangjeng Nabi Hud umat tadi siksa al-Aqab nah etalah Kangjeng Nabi Lut Yordan terus ke belah itu orang endek gitu ke mana ke arah gitu Palestina didinya antara Yordan jeung Palestina didinya teh naik kadinya tah eta teh aya tanah anu dibalikeun ku Gusti Allah handap jadi luhur-luhur jadi handap tandus hideung ku ari ge teu bisa didatangan panas nu dipager ku negara Yordan. Eta Kangjeng Nabi umat Kangjeng Nabi Lut umatna siksa mantep Kangjeng Nabi Lut na disalamatkeun ku Gusti Allah ti Yordan teh tinggal lompat ka Palestina salamat Kangjeng Nabi Lut ngan pamajikanana korban tuh lamun urang nyaritakeun tentang hidayah Kangjeng Nabi Nuh anakna teh iman Kangjeng Nabi Lut pamajikan teh iman Kangjeng Nabi urang mamangna teh iman Kangjeng Nabi Ibrahim bapana sorangan teh iman ya Allah ya Rabb mahal hidayah tilkal qura negara-negara nu tadi dicaritakeun Muhammad ku kaula dicaritakeun ka anjeun tina caritaan-caritaan tentang ahlina anu bangkawara teu nurut ka Rasul siksa teu menutup kemungkinan umat setelah eta ge mun teu nurut ka aturan-aturan Rasulullah disiksa Indonesia geus sabaraha kali disiksa nuta tadina Jawa, nuta tadina Banten jeung Sumatera ngahiji kuari jadi pisah lantaran Gunung Merapi.
jadilah selat Sunda di dunia teh eta teh siksa terus datang ke dia ke mau tsunami teh anu mun kurang kuari eta teh siksa Masya Allah karim geus sabaraha ieu urang jutaan manusia nu tersiksa kok teh dijadikeun barometer teu diajadikeun ibrah sih ku urang teh jadikeun apakah can jelas kitu umat nu baheula disiksa tanjakeun ku ari nu batak Tasikmalaya Galunggung disiksa tanjakeun kunaon eta kredit ditanyakeun kredit eta ahli-ahli kreditnya tuh orang dinya orang kitu rancapaku terus orang kadinya kredit nu mantak eta kamari ieu kitu Padang eta Padang teh dibelebeskeun ku Gusti Allah datang ka kuari wallahu alam kumaha gunung nimpah nagara eta datang ka kuari sabaraha ribu manusia kunaon eta tanyakeun Padang emang kumaha kitu Padang ya Allah ya Rabbi eta nu mantak Aceh disunamikeun di Aceh kunaon ganja anu luar biasa dikirim ke unggal negara lewat Merak lewat Singapura dan lain ganja datang ke kuari nu ngaran ganja di non gitu ngaranna di dinya di Aceh jadi sorangan Masya Allah nu mantap kuari orang lamun dahar di Padang sing hade ngeunah keberesna tunduh eta teh make ganja eta lina lawar jadi persediaan biasa jadi makanan biasa orang di Padang di Aceh di ditu mah orang mau namu ke Aceh lamun orang teu ngarti ka agama ketika masak di ganjaan nikmati daharna teu kebal PS ganja jadi sorangan lamun orang nyaritakeun ganja di Aceh jadi sorangan orang nyaritakeun di Yordan eta teh kitu zaitun jadi sorangan jadi seorangku lagi kaget sisa gunung zaitun barang terus naik mobil di sisi imah kebelah zaitun horeng jadi sorangan nu mantak zaitun ke mancanagara zaitun nu aya di urang geus di naon dikemas eta teh menang ti nagara Yordan jadi sorangan mantak dina Al-Qur'an watini wazaituni waturi sinina wa hadzal baladil amin demi tin demi zaitun Turisina demi gunung Tursina emang didinya terus Yordania Mesir terus ke Palestina gunung Tursina okas gunung Judi teh di Turki terus kabarge terus tilu negara eta teh gunung Judi kabeh tilu negara gunung Judi kos Palestina kos Tursina eta urang di Yordan Mesir terus ke Palestina terus eta ngaranna gunung Tursina kabeh Judi sarua bae itunya Tajikistan etanya gunung Judi di dinya Turki gunung Judi tilu negara Afghanistan terus kan itu eta gunung Judi kabeh Masya Allah urang mah mau nyaritakeun gunung santri salah hiji urang gunung Karang eta loba gunung Karang tapi nu kanyahoana mah nu gedena bae kos kitulah di urang mah di luar negeri bang tuh gunung tilu negara urang kula nanyakeun mana ieu gunung Tursina sugan kula mah cara gunung santri horenganan haja kuluh cekna Tursina Masya Allah kula nanya tak kagaibna ieu mana gunung Tursina gunung Tursina cekna haja kuluh Tursina kabeh Tursina teh di dieu datang Yordania Mesir terus ka ditu Palestina haja kuluh Tursina cek kula teh ieu mah aing lain etan mah ditanyakeun gae urut Kanjeng Nabi Musa mana gerib cekna sakedeng deui pas sakedeng deui geus deket kan lantaran peting dibejakeun tah ieu ceritakeun gu nyana ieu lah gunung urut Kanjeng Nabi Musa atuh mun kurang turun bisa tante cek nyana teh jahat di dieu loba garong ulah peuting kebenaran lewat karinya peuting ngan neuleu doang ieu dibejakeun gu nyana ieu lah gunung Tursina urut Kanjeng Nabi Musa ngan lamun peuting henteu ngajamin keamananana sebab daerah dieu jahat-jahat keneh paingan aya polisi setiap mobil aya polisi dikawal ku polisi Masya Allah horenganan kejahatan-kejahatanana luar biasa tilkal qura tuh negara-negara ieu keur carita negara-negara anu ku Gusti Allah dicaritakeun ka Kanjeng Nabi urang anu diturunan rasul-rasul urang mah jauh teuing urang nyaritakeun negara urang bae tuh Aceh jadikeun ku maneh contoh tuh Tasikmalaya jadikeun contoh tuh
gitu Sukabumi jadikan contoh tuh Padang jadikan contoh kadek ulah datang tai goyang tuh Yogyakarta kudu kumaha tuh iman ka Allah subhanahu wa ta'ala lobakeun taqarrub tafakkur ka Gusti Allah masyaallah walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wallahu a'lam